Kunaon di be? Di be puguh kurang sehat ieu teh ye. Ah, Terus eta kurang sehat kudu di sweater di jeung dihihidan. Kan awakna panas jeung sirahna mentek dihihidan. Cek abi mah bibi lain kurang sehat bi. Kurang naon atuh? Kurang waras. Ih, dasar budak monyet. Oh. Asa karaluman kieu ieu teh euy. Barudak ka mana nya? Segejul euweuh ti isuk keneh. Tah, geuning anjir, di mana maneh aja? Tas meuli obat tidur ku bapak dititah ka apotek. Oh, gering naon maneh? Maneh teh ngomong mah. Nah, Ieu obat tidur bisi kaudangkeun. Anjing. Henteu kitu konsepna jai henteu. Obat tidur mah moal hudang moal. Ya, obat tidur teh teh engke diemam ku bapak Ajai. Bapak Ajai anu tidurna. Obatna mah moal hudang moal jai. Nas aja tadi lempang lalaunan di ditu mula, da bisi kageuingkeun ieu obat tidur. Serempak deui wae ieu sirahna budak. Oke mah nanyakeun ka itu ka apotek. Aya teu mang ubar rempag sirah gitu. Meuli Ajai. Nyatung ke ka ditu deui. Di lembur urang teh jual geus usum kadu ieu teh ti kamari. Tapi anger we anjir geuningan mahal keneh wae aing meuli teh. Teu paham aing mah. Lah urang mah kamari meuli teh murah di taman sih euy. Goceng. Coba jatohan tina tangkal. Maknya goceng jatohan. Sing demi goceng. Lah kadu teu ngeunah meureun. Ngeunah kacida. Pulen jero teh koneng. Eta mah. Nah, bisa dijual murah gitu Jul. Heuh peda cek si Amang teh jatohanna kana cubluk. Dijual murah we ti dinya. Anjing. Ku sia dibeli. Meuli hiji di pesek gitu beak. Ngan aromana beda jeung nu sejen sia eta kadu euy. Lirujit anjing. Pasti pasti koneng Jul. Nu ngaranna jatoh kana cubluk mah pasti koneng. Pelemnya. Pelem pisan sih. Ini mural anjing. Pak Guru, yang ini apa namanya? Do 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 mi do do sol. Tong beja-beja geramo era bibi da dosol. Ih, Ih, abi kita apa bibi dosol? Bibi dosol? Era. Gantilah laguna ulah nu kitu ya. Lagu naon atuh? Lagu band zaman ayeuna ning. Anjir. Oh, benon benon sok. Lah, karep gigi ge bae. Gigi Heeh. sok. Nu Facebooknya. Ih, tapi ke lamo. Bibi teh apal passwordna sih ya, eung? Atuh dah lagu ieu mah teu kudu make password, Bi. Facebook lagu Facebook nu gigi. Heeh, henteu bisa ah, poho passwordna. Terus lagu potong bebek Bibi mah nya. Nya sok we lah. Eh, sok. Potong bebek angsa. Sadi kuali.